ditungtung zaman. Ku ingin kewajiban.
Kak
lakai murak jeung ngarang-rangan katebak angin teu ditaleng di sapirakeun hariana. Thank you.
urang kenalan dina media sosial, rasa cinta langsung datang. Urang teu mikir panjang, langsung we ngendalkeun rasa kasalira kuring cinta. Waleran anjeun harita geuning handak kal kacida, tos aya nu geus dirasa. Tapi sok sanajan kitu kuring boga kayakinan,
kan pengharapan langit cedem ngehalangan yem cedem ngelimpu dan nguyung alum di labuan uncuing wasorana hibur deui ngajauhan tambahkeun jeung hariwang kuring aya di labuan jauh di lembur sorangan lain teu hayang mulang di labuan aya karingrang samagahan jauh jeung panutan nyana loba halangna lain teu bisa mulang da rumah sa taya harepan sedih kingking jauh jeung panggang di labuan hate bimbang rasa kamelang kaeta kembang na jadi perih mawa pilihan nya di labuan nyimpen carita carita urang aya di
kang umega di jajalan tegali deut hate tuh manten kasalira deut satu. Loba gogoda demi cinta kuring ka anjeun nu ngancikna jero hate goda nulian satahina kuring sabar narima tapi nyata anjeun jeung mulian hate peurih asa digerihan kanyeri duhate anjeun jeung mulian nu akhirna kuring pepegatan teu bisa kumaha geus kieu buktina kuring narima sabar narima tapi nyata anjeun jeung mulia hate peurih asa digerihan kanyeri duhate anjeun jeung mulia nu akhirna kuring pepegatan teu bisa kumaha geus kieu buktina kuring narima teu disangka bobodana aya di anjeun kagoda nulian satahina kuring sabar narima tapi nyata anjeun jeung mulia hate peurih asa digerihan
kanyeri du hate anjeun jeung nulian nu akhirna kuring pepegatan teu bisa kumaha geus kieu buktina kuring narima Terima kasih.
parapan.